Wa in kana, dan jika terbukti, wa in kana, dan jika terbukti, waqa'a, yakni terbukti, siapa gharimun, orang yang punya hutang. Orang yang punya hutang, terbukti dzu usratin, dia orang yang tidak mampu untuk membayar hutang. Ternyata dia menjanjikan 1 bulan, setelah 1 bulan sudah jatuh tempo, ternyata dia belum bisa bayar karena memang belum ada, bukan alasan-alasan palsu ya, bukan alasan-alasan ya tipuan, bukan, tapi betul-betul belum ada. Itu belum ada untuk membayarnya itu hutang. Nah, gimana tuh kalau terjadi ketika kita ya punya minjem sama orang lain ya, minjem uang, lalu kita apa? Kita tentukan waktunya untuk membayarnya 1 bulan, pas 1 bulan ternyata kita belum ada untuk membayar itu hutang. Fa nadhiratun lahu alaikum takhiru ila maisaratin, maka orang yang menghutangkan wajib memberi tempo kepada orang yang menghutang tersebut sampai dia mampu untuk membayar. Tanya kurang, ente sanggup daerah rek bayar? Insyaallah sabulan deui. Sabulan deui gitu. Kudu gitu. Nu boga hutangna kudu datang kanu ngahutangkeun. Sumping, hapunten abdi teh ternyata dipaleset janji batur teh ka abdi teh. Batur teh boga hutang ka abdi rek mayarna bulan hareup. Efek teh ditagih teh can aya umpamanya. Nah, gitu datang. Jangan sungkan. Kalau kita punya utang sama orang lain, kita datang kepada dia, minta maaf, minta apa? Minta tempo. Kalau sudah jatuh tempo lalu kita belum bisa bayar. Seperti itu agama mengajarkan kepada kita. Ya, bapak-bapaknya, ibu-ibu, kade bisi barokah hutang. Kade dah. Mun urang boga hutang geus jatuh tempo, kedah sumping kanu ngahutangkeun lain jempe wae. Lain jempe wae. Ieu mah repeh we. Sika teu boga kewajiban. Kade, ya sumping, unjukkan, mohon maaf, saya belum bisa bayar hutang karena belum ada untuk membayarnya, minta ditempokan, minta waktu sampai sebulan lagi atau 2 bulan lagi, harus seperti itu. Jadi ngeunah kanu ngahutangkeun lagi, bager ieu jelema daek datang kan gitu. Kayak lamun meta deui nganyuk deui teh dibere deui, da eta jelema na jujur gitu. Tapi lamun ngeles we eueuh kelalep, waduh. Riweuh tug nya. Kumaha pertanggungjawaban ke di akhiratna, makanya hukukul adami eta teh. Hak jeung papada manusia leuwih berat ke di akhiratna tibatan hak jeung papada jeung Gusti Allah. Kartos, tok beresan ti ayeuna nu baroga hutang beresan ti ayeuna. Tong ngadaguan sakarat beresanana. Tong ngadaguan geus maot beresanana. Ayeuna beresan. Kumaha cara beresanna? Datang kanu ngahutangkeun, minta hampura. Naon deui? Datang kepada yang menghutangkan minta maaf, juga minta diberi tempo. Beresan ti ayeuna riweuh ke di akhirat. Urang loba hutang, tulis teu daek beresan ayeuna ke riweuh ke di akhirat. Waduh bahaya. Bahaya jelema nu boga hutang teu daek beresan ayeuna di dun. Komo mun niat moal mayar mah geus bahaya pisan. Jelema anu boga hutang tuluy niatna moal mayar eta tiap poe dicatat maling. Aduh raka maling moal poe eta. Lamun niat moal mayar sok tong izin ai urang hayang salamet mah. Sumping nya kanu ngahutangkeun. Diajar pada urang hayang salamet, diajar tong izin ari urang hayang salamet mah. Bahaya orang yang punya hutang lalu dia tidak mau membayar karena dia tidak ada niat untuk membayar. Nah, itu bahaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shahibud dain maghlulun fi qabrih la yafukhu illa qada'u dainih." Shahibud dain kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
orang yang punya hutang tak ada tong gara toti nganyuk dah ibu-ibu tong sagala dianyuk meuli ieu nganyuk ieu kredit riweuh tungtung nate lieureun salakina tong sagala tong loba ti hayang mah hayang getol ibadah we lah atuh hayang getol maca Quran hayang getol maca sholawat hayang getol ngaji kitu hayang getol hayang loba mobil hayang loba baju hayang loba itu riweuh hayang loba maca sholawat atuh si kok kadija si meunang 10.000 sapoe teh atawa 20.000 atawa 30.000 ya hayang teh nu batak ngaliurkeun wae hirup teh nya nyusahkeun wae sahibuddin jalma nu boga hutang orang yang punya hutang maglulun adalah yang dibelenggu ya dibelenggu fi gabrihi di kuburannya diringkus di kuburanna diborogod di kuburanna la yafukuhu illa qada'u daini tidak bisa melepaskan dari itu belenggu kecuali bayar hutangnya kade tong kabawa maot tah hutang teh mun urang boga hutang buru-buru bayar ayeuna memeh maot tong kabawa maot menta hampura ti ayeuna menta ditempokeun ti ayeuna sok datang kanu sing sae nya ngarah urang salah salamat Rasulullah SAW bersabda manidana dainan wa huwa yanwi ayu adiyahu addahullahu yaumal qiyamah siapa orang yang berhutang kepada satu hutang dan dia berniat untuk membayarnya niat rek bayar kan acan aya keneh teh tanah rek dijual can payu keneh mobil rek dijual can payu keneh geus aya niat nah itu bagaimana orang yang punya hutang lalu dia berniat akan membayar tapi belum sampai terbayar karena belum ada yang beli tanahnya belum ada yang beli rumahnya umpamanya dia ada untuk membayarnya addahullahu yaumal qiyamah Allah yang akan membayar orang tersebut nanti di hari kiamat lamun di dunyana aya niat rek mayar beda deui jeung eueuh niat ieu mah aya jelema geus boga niat rek mayar boga keur mayar nanaon tanah jualeun aya imah jualeun aya motor jualeun aya mobil jualeun aya can payu rek dibayar rek teh maot umpamana teu kaburu mayar kayak dibayarna ku Allah dina poe kiamatna lamun aya niat keur bayar harus wa man istadana dainan siapa orang yang berhutang wa huwa la yanwi ayyadiyahu lalu dia tidak ada niat untuk membayar mau bayar dipapai tah salebur kabeh diinjuban teu mah aya niat teu mah teu mayar hati-hati siapa orang yang berhutang ya kemudian dia berniat wa huwa la yanwi ayu adiyahu dia tidak berniat untuk membayarnya famata lalu dia mati qala Allah azza wa jalla yaumal qiyamah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di hari kiamat adhananta anni la akhudhu li abdi bihaqqih wahai hambaku apakah kamu menyangka sesungguhnya aku tidak akan ya menyiksa untuk karena hambaku tidak akan mengambil karena hambaku akan haknya fayukhadhu min hasanati fatuj'alu fi hasanatil akhir akhirnya orang yang punya hutang ini dia niatnya gak mau bayar hutang lalu mati lalu orang tersebut kebaikan orang yang punya hutang tersebut oleh Allah dipindahkan kepada orang yang menghutangkan beak tak kehadianana fa in lam takun lahu hasanatun bagaimana yang menghutang ini tidak punya kebaikan gaweana kan doraka wae di dunia teh andai kata dia tidak punya kebaikan ukhidha min sayyiatil akhar fatuj'alu alaih maka diambil keburukan orang yang menghutangkan dipindahkan kepada orang yang menghutang naudzubillah min itu nasibnya nanti di akhirat seperti itu tok ti ayeuna beberes ti ayeuna tong ngadaguan sakarat anu baruga hutang garagu sabetan oh beberes ti ayeuna nya beresan ti ayeuna aduh ieu riweuh ke di akhiratna pokokna mah urusan jeung jelema mah riweuh ke di akhirat aduh riweuh ke di akhirat teh rek kasawarga teh hararese di mana aya patulapat ali hubungan jeung papada manusia dosa jeung papada makhluk teh di akhiratna teh riweuh hese rek asup kasawarga teh beda jeung hubungan jeung Allah gitu kardos Masya Allah ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda
Qala rajulun ya Rasulullah ara'aita in qutiltu fi sabilillah sabiran muhtasiban muqbilan ghaira mudbirin yukafirullah anni khataayaya. Wahai Rasulullah, bagaimana pendapatmu jika aku terbunuh di sabilillah, di jalan Allah, terbunuh di peperangan, dan aku sabar, aku mengharapkan ridha Allah, aku menghadap, tidak lari dari itu peperangan. Apakah Allah akan menghapus dariku dosa-dosaku? Faqala Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW bersabda, "Naam, tentu saja dosa kamu akan dihapus oleh Allah. Ketika kamu fisabilillah, terbunuh fisabilillah, tujuan kamu mengharap ridha Allah." Falamma adbara, ketika orang tersebut ya membelakangi Rasul, ya, berangkat, nadahu, Nabi memanggil kembali. Naam, faqala, maka kata Nabi, "Naam, memang kamu diampuni dosa-dosa kamu. Illa dain, kecuali hutang, beda lagi. Itu hutang beda lagi. Itu kamu pasti akan dihisab hutang kamu itu. Dosa-dosa yang lain iya akan diampuni oleh Allah, tapi hutang nggak bisa. Iya nu perang fisabilillah ta. Kamu nu gaweana tukang ulin. Ieu mah gerak bukan fisabilillah. Ya, perang fisabilillah, dosa-dosana nu kabeh dihampura ku Allah kecuali naon? Hutang, hutang mah tuh bisa. Masya Allah. Kadzalika qala Jibril, seperti itu berkata malaikat Jibril alaihissalam. Wa qala, dan berkata malaikat Jibril, yughfalu lisyahid kullu dzanbin illa dain. Diampuni dosa orang yang mati syahid, semua dosa diampuni kecuali hutang. Tak togara teuing hutang teh, ya. Loba teuing kahayang hirup teh. Loba teuing gaya hirup teh. Tong loba gaya hirup mah. Tuang sayana geura loba hutang. Pakaian sayana moal bala hutang ieu loba gaya wae hirup teh. Jadi loba hutang gara-gara loba gaya hirupna. Kahartos. Tong seueur gaya, ieu kaos gaya we pada loba hutang. Sok ulah loba gaya, sederhana hirup mah, qanaat hirup mah geuna-geuna. Sederhana. Lihat bagaimana kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cukup mewah-mewah, pakaian nu sederhana, imah sederhana, segala sederhana. Lamun mewah-mewah, leuheung lamun aya, ieu mah kado hasil nganyuk hungkul, riweuh tungtungna teh. Naudzubillah min ka atas. Masyaallah. Kemudian dijelaskan di utia Rasulullah SAW bi janazatin liyusalli alaiha. Rasulullah SAW suatu hari didatangkan jenazah, ya, untuk menyalatkan itu jenazah. Faqala hal ala sahibikum dainun. Sebelum Nabi menyalatkan, Nabi bertanya dulu kepada para sahabat, "Hei sahabat, apakah ini mayit punya hutang apa tidak?" Waduh, makanya urang mah harus tahu hukum ya. Kredit motor, kredit mobil, kredit naon deui? Eta kredit parabot imah, riweuh tah eta. Ibu-ibu tah gawena teh. Kada ibu-ibu tah rarobat lah. Tong loba kuradat kredit lah. Ya, tong loba. Jadi rariweuh hirup teh. Tuk tunda teu kaburu galobakeun baca Quran, pikiran eta dibadajang bayarna riweuh. Teu kaburu gaji, teu kaburu lobakeun sholawat, eta riweuh hirup teh. Tong loba kuradat kredit lah ieu mah. Singket oleh ibadah we kadinya, ya. Hal ala sahibikum dainun, apakah teman kalian ini, ya mayit ini punya hutang? Qalu na'am. Berkata para sahabat, "Na'am, memang ya Rasul, ini mayit punya hutang." Wallahu akbar. Qala hal taraka lahu min wafa'in. Apakah dia meninggalkan untuk membayarnya itu hutang? Ada untuk bayarnya? Qalu la, tidak punya apa-apa, tapi dia tukang ngutang. Aduh, bagari-gade bisi urang tah. Tuh boga naon wani nganyuk-nganyuk koe kade. Kudu puguh lamun nganyuk, teh kudu puguh. Naon borohna? Naon bayareunana? Kudu puguh. Rek bayar hutang teh kunaon? Nya, keweh ikeirah kudu puguh. Kudu puguh rek punya anyuk teh santri, kade ulahnya anyuk lah. Lamun urang rek anyuk teh kudu puguh, keur mayarna mana? Tah mobil, tah tanah, kudu kitu. Aya jualeunana. Ya mah jualeun. Akad boga pidohan. Boga budak ulah karunya. Sangsara teh budak teh, urang kepaot jadi laliereun budak teh. Mikiran bapak ieu boga hutang kumaha bayarna. Tuh jadi nyusahkeun batur hirup teh. Tong nyusahkeun batur hirup mah, sok bungahkeun batur. Tong seueur sama tak. Akhirnya galula
Dia tidak punya ya Rasulullah untuk membayar hutangnya. Qala fasallu ala sahibukum. Kaula mau nyalatan maneh we salatkeun maneh. Nabi enggak mau nyolatin. Nabi enggak mau menyolatkan orang yang punya hutang, yang dia itu tidak punya untuk bayar hutang tapi dia berani menghutang. Saya enggak mau salatkan oleh kalian. Nabi tidak menyolatkan itu mayit. Fasallu ala sahibikum, kata Nabi. Salatkan oleh kalian teman kalian. Allah. Qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Ini para sahabat itu orang-orang yang betul penuh rasa kasihan, ya. Penuh rasa dermawan. Peduli, ya. Embung ningali batur susah. Hayang teh ningali batur sing sararenang kabeh. Itu akhlak para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peduli, tah urang teh sing jadi jelema peduli, tong hare-hare. Ningali batur susah hare-hare, ulah sok bantuan ku urang, samampu urang. Al-Imam Ali mengatakan, alayya dainu, tanggung jawab aku saja ya Rasulullah, aku yang bayar itu. Masya Allah, luar biasanya tak akhlak para sahabat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alayya dainu, tanggung jawab aku ya Rasulullah, hutangnya itu orang. Ya, fadaqaddama fa shalla alaihi, maka Nabi ke depan lalu menyalatkan itu mayit. Itu bahaya ada hutang, tapi kan Nabi ahli menyalatan. Kumaha tah bahaya. Kadenya tanu barokah hutang buru-buru beresan di ayeuna. Tong diengke-engke ari aya keur mayar mah buru bayar. Jeung tong sok unyak anyuk ka tukang rentan da eta jadi riweuh teh. Ya. Tong unyak anyuk lah ka tukang rentan. Ulah. Neangan nu soleh, nu beunghar tah nginjem ka nu kitu tah. Nu soleh nu beunghar tapi. Ya, tapi nu soleh anu teu ngarentenkeun. Ieu mah nginjem ka tukang rentan. Riweuh hirup teh. Geus we. Tutuda acur rumah tanggana, pisah jeung pabajikan. Geus pokona mah acur kabeh. Tah gara-gara nginjem ka tukang renten dah, ka tukang riba. Hati-hati ya, jangan sampai terjadi. Mudah-mudahan semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta bahayana jelema nu boga hutang tuluy teu daek mayar. Nauzubillah min. Mudah-mudahan sadayana dipaparinan ku Allah rizki anu halal, nu seueur, nu gampil, nu barokah, keur marayar hutang. Kanggo taat ka Allah sareng ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Ilail marji wal ma